Ieu motor ti kemari. Rek kiru-kiru kumaha ieu nya. Ieu pun geus dibongkar ieu. Oli geus dibelikeun ya. Kumaha nya ieu nya. Aduh, kayak nelpon acil gitu. Emang rada bisaeun motor rada pak. Coba ieu nya, nelpon heula. Deh, abang hujan teh budak kayak amat. Baturan aing jadi sorangan bae. Tadi nelpon. Ini juga cikal. Lanjut. Woi, aya naon? Saya di mana? Ye, aing di imah. Bisa ngadekeun motor tuh? Naon tuh motor sia? Heeh, mogok. Aing sih motor nu mana nu paeh? Biasa. Embit, embit. Anu hejo lumut, nu aing. Geus, aing ka imah tuh, daguan bae. Aing siap-siap heula. Heuh, kok yang diduguan? Udah ka dieu. Oh, panggilan sosial ya. Dulu pakai kacamata heula, sampai kasap. Gerimis bae deh. Assalamualaikum. Ih, siap amat sih budak. Aing assalamualaikum teh tembalan. Perasaan aing tadi aya suara assalamualaikum. Sahanya? Lah sabar amat. Woi. Ai, pendekar mata satu. Aitin aing ka dieu. Heeh, aing tadi nelpon sia ieu, motor aing mogok. Naon nanya? Sia nyaho teu ieu. Atuh motor geus wae dibeuleum sih. Jih, diadean keneh bae. Pan aing geus aya janji ieu. Janji jeung sia. Yang ini lah. Abo. Ieu motor ieu tiker ke kamar ieu. Rek hirup naon nya? Coba ke awas ke dia. Ah, coba tuh. Aing geus meuli oli tah dulu ku sia. Oli mah aing geus beak dua. Ieu ku aing geus diolian motor. Aju malah keluar haseup ngobul mulek. Abu. Imagine keluar meureun. Atuh teu nyaho aing teh ku aing langsung paruman aju langsung dihirupeun deui. Pan ipa deui. Atuh justru eta aing nelpon sia ge. Coba hirup mah kedeung. Asana mah ieu moal ieu. Soalnya geus ngebul sih. Wah, atuh aing geus kumaha ieu di ini nelponan aing bae meureun. Geus jagalkeun bae kitu. Abu, atuh sia mah spiona ieu ti Bali. Emang ngaruh? Ye, ngaruh. Coba hirupkeun. Pancen ayo ya. Eta ngagantung. Alhamdulillah, aing bisa ulin yang ini. Aki-akina emang geus bongkok. Karena ngaganti cil kemari. Mana sih motor bangek ieu? Atuh dulu buka geus jokna. Geus, motor geus mantap, oke. Ayo geus geus hirup ieu ngopi bae. Ayo tuh. Ayo. Kebeneran aing yo. Oh, yo, aing kaganggu usia. Oh, aing ikut tali kulak-kuluk bae. Diuk cil, dinya teh di pojok, aing rek ngomong. Nang bae. Woi, aing moal bisa ngaranannya. Alas sekedar bae kopi hideung bari ngobrol. Ngaran tuh sia? Kopi hideung tah. Ya aing tadi motor aing dihirupkeun ku sia nuhun. Lu ngomong bae tuh aing geura kopi nya yo. Geus geura nginum. Tuh, patesnya. Iya tuh, mantep lah kopi hideung mah. Lah bisa jadi teu anjang. Ya tuh jadi kudu aing nelpon heula. Belum mana ayo nya eueuh. Jadi tadi. Nelpon. Geudeung lah ngopi heula urang. Bisi naguan doang. Windina ge can nelpon ka aing. Batur ge cowok nu nelpon ka awewe. Embung lah. Ye, lalaki naon tuh sia? Teh kudu telepon lah, karek berangkat. Gentle bro, jelema mah. Woi, aing nek balik lah tuh nya. Aing loba urusan di luar. Kopi ge can beak. Geus gampang teh mah. Woi, atuh aing nuhun yeuh, moal bisa ngarenanannya. Tenang bae. Woi dianterkeun lah. Ih, kos budak leutik bae yang dianterkeun. Anterkeun lah. Saya motor naon leumpang bae capek. Geus aing mah udah diantarkeun. Aing mah lempang bae balik sorangan. Woi, nu nanti nya, Cil. Oh, siap. Ngene sih nya. Oh, tenang bae. Ayo. Aduh, capek aing jauh deui lah. Hayang aing mah cikal ngepel-ngepelan ke aing. Yang geus teu boga duit jasa aing. Dek menta aing izin jabaturan kene. Seharusna mah pengertian ke aing. Aduh. Ih, bangunan mah topeng eta rumah foto. Aing ganteng jasa ieu lah. Jual ku aing. Oh. Di lapan bae eta kotokna. Sabar lah. Topeng, Woi, di tak kotok di lapan bae jadi mobil moal lah. Ye, gagah abah sia ngomong. Sia ieu mah. Itu pada jeung Avanza ge aing bung. Nonton bung. Ye, atuh Avanza na teh roda dua. Ih, sia tuh aja ya rodana ge laku ieu. Hei, bung aing hook. Geus tak kotok berantian teh. Atuh, dikunci tong ku aing. Hayu urang ulin lah. Iya mah. Emang cikal ya. Emang cikal urang ngopi ngarokok di ditu. Udah atuh ye, can beres aing ngelapan. Kadang mah sore atuh. Ayo tuh lah. Ayo. Anak ulin kuat mau kotok atuh teureun tak kotok. Pokoan aing geudeung. Ih, aing di ieu heula ye. Geus gerampian tah, andangan. Spesial ieu mah sia, ieu mah. Ayolah. Otong geus hade mah siap OTW. Jeung Windy geus sia-sia nelpon si Acil langsung hade. Kal. Woi, Sekenaon? Hasil ngelapan motor. Mana tuh sia motor di lapan bae. Oh, mencang aing keluar geudeung. Ih, ceknya mah leunya aing meureun. Ih, aku motor hurung atuh leunya aing mah. Atuh ulah di lapan bae hurung moal. Eh, cenah naon ke dari yeuh? Eh, ngopi yeuh. Dia nongkrong biasa. Atuh meuli lah kopina. Iya, kopi mah aya jeung. Nah, jadi geus mau kopi mah mata ngajak ge. Geus atuh ka jero asup. Geus tah ka dinya tah. Geudeung aing sakedeung deui tangguh. Ya, aing diuk nya. Lapan bae. Ieu sakedeung deui tangguh. Oh, asap deh ya dulu kieu. Boro. Atau deuleu lagi kumaha lain naon tah motor pancen enak ulin. Iyalah. Woi, si ngomong-ngomong kopina mana? Hei, Naon? Eta balagan dekateun Windy laku moal da beuneung daekeun. Ih, tadinya nelponan aing bae. Buset, gagah jasa kuari na kuat telepon. Atuh kumaha tadi motor wah aing puh trek hirup aing nelpon Acil geus janji aing. Dari nelpon aing sih dia mah ya bensin tuh. Ya moal bisa sih mah. Dengan Bisa main bengkel. Korek. Itu kumaha kopi mana kopi, jeung kopi. Iya tuh, ayo cai panasna. Aya dia mana? Paling sedukeun. Bagus kira nyampe cai panasna, kopina mah aya. Oh, suguhan dia. Woi peng. Jelema mah sosohoreun hayang ngajak Windy sagala naon, boga duit henteu. Pokokna babalagueun jasa mending daekeun tah si Windy na. Urang mah ngopi doang ieu ka dieu ge. Geus, bodo sia. Tah, saya cenah yang ngaropi budak. Ya sorangan bae lah. Udah tunggu-tunggu lah tiba. Aing motor can anggeus yang geus lamper bae ka dieu lah. Ih, pan hampang amat kan mah. Angin gitu ya, melalui angin. Aduh. Kal. Dan kita termos tah geus tah. Naon? Atuh deuleu geus ya. Oh, cayan jerona. Astaga, pantesan aing tadi kali nengteng ampang jasa. Deuleu peng. Aku sih ku kira-kira janganan, eueuh cayan dibawa keluar. Peng tadi deuleu deui. Nah, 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 nah. Sama setilok bener. Nah, nah, nah. Oh. Termos cayan dibawa keluar. Nah, teu dulu dulu heula. Emang budak eta mah teu boga perasaan meureun nya. Rael tar ada heuleung. We ampura lah. Poing teh di deuleu-deuleu deui. Aja saya karena heula yeuh. Itulah, kebeh ngopi mah gampang nya. Hei, ya sih ngomong-ngomong ngajak jalan Windy. Poe naon ieu kuari? Oh, iya, poe Minggu lain. Deh, edan poe Minggu. Poe naon emang? Mana sih? Poe Sabtu. Aduh, aing ngumbah bersih-bersih. Atuh cek aing mah poe Minggu, hayang ke Sabtu, terus kumaha ieu? Teh ka poe mah ke situ tah. Angis capek-capek ngumbah. Entah dulu kalender. Ulah jangan nempo-nempo. Woi Peng. Cabut bae lah. Kopinya di Mas ya. Ayo Mas. Wih, ji siang kopi itu amat. Alah. Sia di dieu cai. Ada mas kosong dibawa keluar. Geus tuh aing can aing teh ngelapan motor. Aing geus capek-capek nelpon Acil. Motor geus sade, ngumbang geus bersih. Palingan mah ieu poe Sabtu, aing poho poe aduh.